kedua di siang hari ini. Kami tunggu atensi juga partisipasi dari Anda semuanya, Bapak Ibu. Keluarga besar aja, keluarga besar-besar. Langit sebagai
kieu. Nu kieu. Aduh, Pa Hajat. Saha eta saha? Ayo. Saha saha? Yanto. Hah? Yanto. Yanto mah ece eta teh panganten. Sok ece ya Allah. Di mana ieu? Di mana? Di mana? Di dieu. Rek naon di dieu? Rek naon? Usaha. Rek usaha. Hayang naon gitu, hayang naon? Hayang meuli. Eta bereng inum, harunya bereng inum, bereng inum. Ieu geus perjalanan jauh ya. Geus perjalanan jauh, bereng inum keh. Bereng inum, bereng inum, karunya, karunya. Di mana, di mana? Kawi di mana? Di dieu. Geusila, di dieu geusila. Bereng inum, capek, capeun, capeun. Deui, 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 karunya, deui, sok. Bereng inum, karunya. Karunya, karunya. Hei, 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 kela. Bereng inum, bereng inum, bereng inum. Kamana, kamana, kamana? Taikeun, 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 karunya. Karunya, kerusaha, cina, karunya. Taikeun, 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 taikeun. Hayang naon gitu sabenerna. Hayang naon. Tong sok gembira gitu, biasa bae tong sok gembira. Sedih. Hah? Sedih. Make topeng, ya make topeng. Kerungan plastik, coba sik tempo. Aku ah. Mana bong tadinya honta ayo ngasih pembulu panganten di ditu gerak. Ya Allah, baru dah. Alhamdulillahirabbil alamin. Aduh, luar biasa ya pangalana Gusti. Aduh. Eh. Hatur nuhun ya. Ya. Ima jeng meli sawah jika ditu jeng meli sawah ya Allah ya. Mudah-mudahan jami anu nanjak nyandak ya. Rezeki batur nah. Datang ka Ima nasareng kleh KB ya Allah coy coy power power ada di mana power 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 aduh. Ya Allah anu nyokot duit 50 jeng 100 mudah-mudahan datang ka Ima nasareng kleh di ya Allah sengkleh mana ya berarti mana nu cokotnya anu acan saha cara panggil? Bu Hajat. Hah? Pa Hajat. Bu Hajat acan. Pa Hajat. Pa Hajat acan. Aduh, Pa Hajat. Hah? Geus tadi pedangan 10.000. Aduh! Pa Hajat. Pa Hajat ieu hawatos Pa Hajat, hayang naon gitu, hayang naon ceceng teh hayang naon? Nya. Hah? Nya. Tong sok gembira biasa bae, tong sok gembira gitu, beungeutna. Sedih. Hah? Sedih. Acan tuh Pa Hajat acan. Cik geroan Pa Hajat na. Yanto. Heh. Eta mah panganten. Panganten. Tosok lalawara. Oh. Pa Hajat na geroan. Tok. Hei. Hei. Sa apa Pa Hajat? Yanto. Heh. Pa Yanto. Pa Haji. Pa Haji. Pa Haji iya hawatos Pa Haji. Iya hawatos Pa Haji. Sok atuh Pa Haji. Sok atuh Pa Haji. Enggalkeun. Enggalkeun. Padu 2 juta we. Nyan teu 2 juta ketimbang 150 deh. Bisaan. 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 Hei. Sugan. Ayo. Geus aya. Acan, can datang. Pa Hajat can datang. Hei. Pa Hajat. Geus aya. Acan, acan, acan. Can aya. Giliran tukang kenang, ayo nunggu kedengaran. Giliran. Pa Hajat. Haus, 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 budak, haus, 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 minum, haus, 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 haus. Haus, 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 bareng minum, capein, karunya, capein, capein. Haus, haus,
haus karunya haus haus capein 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 laparin lapar laparnya lapar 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 laparin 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 karunya laparin laparin lapar karunya lapar Menuti Pak Haja tukang genang kalau sekali genten beh ngerasakeun cenah. Yeah. Alhamdulillah boga jeung meuli sawah nya cing ya. Aduh alhamdulillah. Pinuh. Pinuh jang pinuh. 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 Aya. Aya. Hiji sewang, hiji sewang. Hiji. Ha, cek Pak Hajat kumaha tadi? Cek Pak Hajat kumaha tadi? Cek Pak Hajat kumaha? Kumaha? Cek Pak Hajat tak kumaha? Ah. Nan hiji. Geus ajeun. Ari kira-kira bakal bisa mawa nama. Rejek bisa rerea dibawa ku sorangan mah. Sok moal panjang umur. Moal panjang umurna ge. Hari tadi ayo nu dibere duit ku Pak Hajat dibawa langsung wae tah. Hah? Langsung di endongan. Hah? Bu Haji. Teu ka deuleu-deuleu acan Bu Haji mah. Mana? Mana? Cing. Ieu mah kieu carana mah kudu disampeurkeun euy. Mana? Hah? Mak kecerek, aduh, aing kudu mawa kecerek. Nu penting Pak Hajat bahagia, aing mah disiksa ge teu naon Pak Hajat. Spesial aing mah lajang Pak Hajat sok. Ayo, Bu Hajat. Tah, Bu Hajat mangga sok. Aya. Musrikan, Mang. Kela, hop, hop. Bu Hajatna keur sasalaman heula. Oh, acan. Kena moal konsen ka aing mah. Tuntunna mere nu bubuk kitu. Tah. Oh, nih Bu, sing hati-hati di jalan. Atos incuna dua tinu teh lain hiji lain hiji kayak masih panganten nu awewe mah acan oh ari teh era onam Pak Haji mere 10 ha sabaraha nolna sabaraha cenah ceceng. Heh, ieu mah kalah mere amplop bari jeung eta ka aing di amplopna cenah yeuna. Rek undangan, pajarkeun rek undangan. Aduh Ibu Haji, alhamdulillah hatur nuhun. Ari si panganten awewena acan. Acan. Sok, mangga sabarkeun, sabarkeun. Sabarkeun rek. Teteh, aya. Teteh, Teh Santi. Pesti, hayangnya ya. Hawai. Si. Kan perjanjian panganten jeung si A barang si Teteh gijanjian. Bener, cik. Tungguan berarti tungguan. Aduh, asa kumaha. Hey, lalawora eta didinya, aduh. Makin jelas kena katempona berasa dudungan jeung. Ya Allah. Aya, panganten awen aya. Ternyokot lah. Oke, okay. Cik.
Ci, tinggalikeun teteh. Wah, wakilan mau golongan, wakilan. Ah, aya di wakilan cenah di Pak Hajat. Wakilan lah. Tuh, pangantina tuh udah angkat. Datang, pangantina tuh datang tuh. Hayang dimusikan. Pangantin. Acan. Paya. Paduk kieu wae, Pak Haji. Eta si teteh mah kepadu. Sok tangan Pak Haji na. Kieu tangan Pak Haji na kieu. Kumaha? Mana? Tah, besok mana? Sok wae ek dikodok rek dibawa ge teu naon. Aing mah ikhlas rido. Tuh. Aya. Sok Pak Haji na kieu tadi teh. Eta. Aduh, ieu heula Allah. Aing. Nu penting Pak Haji bahagia, angga musyrik. Sok. Sama kumaha wae nu penting jadi duit lah. Aduh, aya tah. Alhamdulillah. Pak Haji kamu bodoh. Kumaha cenah lamun duitna terus simpenkeun di dieu mah mere. Untung ti panganten mere. Aya. Ti Pak Haji meunang. Alhamdulillah Pak Haji. Tan Bu Hajina teh eraeun kumaha mere nu kieu wae. Bu Haji. Aduh nuhun Bu Haji, Pak Haji. Masakan luar biasa. Alhamdulillah. Mugi langkung jembar rezekina. Amin ya Allah. Mudah-mudahan rezeki anu dipasihkeun ka Sim Kuring. Sing sia-sia janten ngalipat nya Kang Gusti. Leres pisan. Khususna kanggo kasih Bapak, mudah-mudahan aya dina kasuksesan. Amin. Panganten sing aya dina kebahagiaan. Sing janten kulawargi anu sakinah mawadah tur warohmah. Amin. Ceceng, kula. Punten eta topengna dibuka heula. Sanes asli. Oh, asli. Gusti agen topeng mun sawang sona mangga. Pak mudah-mudahan rezekina tambah ngalimpah wae. Amin. Aya dina kabagjaan salawasna sakulawargi sadayana nya.